sasaat cover 18 merubah kehidupan masyarakat nalika ngalakonan komunikasi soahhijinnan dina ngajalankan programa grip mengaji dan kawas anu dilakonan kuwalketa Bandung Turug Bupati Sumedang anu ngalakonan kegiatan ngaji turuta Madar tafsir Alquran pijen masyarakat ngaliwatan akun Instagram waketa Bandung anu Loma disebut mang Odet nembrakenta magrib mengaji online temang rupa salah seji hikmah tina pandemic covid 18. Kawaskitu kagiatan anu beda nu dilakonan ku Wallikota Bandung Ode Muhammad Daniel poe Rebo Pas Sosore. Upama Glibna ngaji di lakonan Ting Darung di hiji tempat Kiwari eta walikota Anu Lomad disebut Mang Odette ukur ngalakonan sorangan barinya Harpan geget. Mang Odegammandungan ayat-ayat Alquran andibaca kubupati Sumedang Doni Ahmad Munir. satutas kitu dina meddar tafsir kana eta ayat Alqu’ anu dibacaken. Eta kagiatant dilakonan kumang Odet satutas 6pak undangan Tibupati Sumedang, Dina program Magrib mengaji anu dikokolaken kujabar mengaji. Mang Oded ngeceskan ngaji online teh dibaca dua tepi kalima ayat Al-Quran dipedar padika maca tafsir Al-Quran. Dirina diperdih nyurahan sawatara ayat anu dibaca ku Bupati Sumedang Samemehna nyata ngenaan eksistensi Al-Quran. Mang Odet ngapresiasi kelawan HD karena eta programa grip mengaji on lente turta dinaronnganana eta HT salaku bagian tina hikmah ujian ngaliwatan sa salad copid 18 Saya berhak gini ya dengan alihpan lebih ini. sekarang orang tertuntut ya terpaksa tertuntut untuk berkomunikasi kan perlu penting ya termasuk komunikasi dalam mengaji ini tapi kan nggak bisa bertemu ya offline makanya dengan online ini nah saya berharap mudah-mudahan online maghrib mengaji ini merupakan bagian dari apa hikmah ya kita mendapat ujian dalam sementara melalui pandemi seperti ini Odin ngaging ke umat Islam sangkan terus dilajar Alquran anu Hade Didina mi haep kalawan bimbingan Alquran bakal hadir masyarakat maddani anusholeh jengsholehha tapika Gusti bakal masahkan kaberkahanan piken Indonesia kota Bandung utamamana Budi Harati Bandung TV.